Kuy teh, Eta maneh mau jamu ceuis, maneh yang dicarekan ku ceuis. Doi mah geus bebeja ka ceuis. Waduh, sia deudeng buru sia mantong bisa carekan sia. Da bener urang mah geus bebeja. Ah, waduh dengan sia mah tina bebeungeutan ge kaciri. Asli urang mah asli, terus maneh rek ka dieu rek naon? Jalan-jalan ngan po maneh erek maok jamu ceuis. Da urang mah teu maok atuh. Buru mantong sia ku aing bejakeun sia ka ceuis. Oh atuh heueuh. Ah. Oh, juk balik lah. Harusan. Bagian aing ini maok lah. Ah, kieu ya Allah, hirup normal mah. Hujan miripis, awi bareulah. Ceuis menangis, aku tak suka. Ah, kudu kieu ceuis mah senang. Najan kanudut bak oge yang penting mah bisa ngalinting. Yang penting mah henteu kanyu ke warung.